Mangpirang tarekah dilakonan ku masyarakat pikeun mieling poean milangkala ka Merdekaan Republik Indonesia tanggal 17 Agustus. Lain ukur ngibarkeun bendera merah putih, tapi nyieun mangpirang karya kreatif bisa dipaju pikeun ngareureuh milangkala Republik Indonesia nu ka-73. Warga Kampung Gunung Pancir Desa Jelegong, Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung, sarendeuk saiga nyieun miniatur tank, parahu, tepi ka helikopter. Anu matak nyirut eta karya-karya kreatif teh dijieun tina awi jeung kardus urut. Warga ti hotat ngarengsekeun miniatur kendaraan anu ukuranana ka wilang gede anu seja dipamerkeun dina prak-prakan mieling poe kamardekaan Indonesia. Warga di Kampung Gunung Pancir saban tauna aub dina pameran miniatur tank turta pesawat. Salah seorang warga Cecep Sugandi nembrakeun parahu turta helikopter tina limbah kardus dipake pikeun pawai poean kemerdekaan di Kecamatan Kutawaringin ngajugjug ka lapang Upakarti Pamarentah Kabupaten Bandung. Rangka eta miniatur teh dijieun tina awi ari babagian warna dilapisan ku kardus urut anu dicet. Pas tanggal 17 Agustus ya, 17 hari H. Ada berapa jenis nih Kang, Akang ikut dalam festival ini nanti? Semua ini baru 4 jenis. Insya Allah kedepannya pengen tambah lagi. Ini tiap tahun selalu dibuat miniatur kayak gini? Tiap tahun insya Allah sekarang mau bikin. Sangkan eta tank parahu turta helikopter bisa maju, warga ngawaugan kikiping lori turta roda pikeun ngunjalan taneuh di jero rangka. Eta kendaraan-kendaraan teh tacan rengse di jieuna. Sangkan nyeples kawas aslina, khusus tank bakal diwogan ku meriam anu dijieun tina awi. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.